Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kancang haturkeun wilujeng ngadangukeun ieu dongeng tentang hiburan pangbeberapna. Para mitra sadaya, dongeng ieu judulna Cipanon Indung karya Ki Leksa, ayeuna nincak bagian ka-74. Harita teh para wargi Yati sareng Lia diusir ku Eni samalih Mang Karto ge diusir. Kumaha terasna ieu dongeng para wargi sadaya? Nah tiasa jumung pulung deui Yati sareng Lia sareng jadi bapana. Mangga pikeun ngajawab ieu pertarosan urang sami-sami Bandungan. Etang-etang hiburan pangbeberah manah Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun ieu carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leksa dina bagian ka-74. Mitra kaum dangu, cantuna heula lalampahan karta sapara kanca. Ayeuna kocapkeun deui Eni jeung Ridwan harita araya keneh ditepas, sedengkeun Mimin ngahulang dina golodog. Leuwi bingung jeung teu puguh bilampaheun lantaran di imah Eni keur meujehna riweuh kalah ka gandeng kunu pasea. Ai, naya naon itu nu sanyana, aing jadi bingung. Mata koream yang haleupanana. Tapi aing panasaran di mana ikang suga anaknya. Namun sababna anak-anakna bet parasea teu kaharti teuing. Cik hate Mimin bari aneprok dina teras. Pikiran kumalayang kana teu puguh rusras ka alam leungeus kaliwat. Barang keur ngahulang kitu Eni nyampeurkeun ka Mimin pok nanya bari mureleng ciga nu ijin. Bibi. Rek saha bibi teh sanyana pok geura cacarita tuh. Saya pada nepangan dan sugana sareng Bu Wati. Nanging bibi teh bingung naku maha atuh itu nu saleresna. Mimin kalah kamalikna manina heran numpuk kajadian tadi. Tadi ge kukuring geus disebutkeun yen sugana eueuh di dieu. Bu Wati eueuh sabab geus maot jugra init. Teu kudu namahan kariweuh ka kuring ye, ieu sirah meni asa beurat, pusing kuring teh. Nyuk sumangga nen. Bibi pada mius nanging mugi kersama parin terang we. Dimana den sugana ayana ku abdi pada disusul-susul. Mimin kekeh nanyakin sugana. Ae, namun dimaksa-maksa teuing. Satu anjin sanyana teh. Abdi teh pun Mimin istri den sugana nu anum. Nanging tos lami pepisahan tejalanan ayah masalah nu tumiba ka abdi. Tayuna abdi teh sejama serahkeun diri.
ka anjeuna bade nyuhunkeun hapunten. Hah? Baru pamajikan sugana nu ngora, kurang ajar sia. Sigana maneh nu jadi bibit buitna kaributan nu antenya? Moal salah deui, maotna indung kuring gara-gara maneh. Dasar awe teu gableg polo, teu boga rarasaan. Rek naon sia rasos ka dieu barina ge? Manting sia mantog. Sing dilebok sia kuing dileo bedeleu. Cik Eni bari kakerot naan amara. Dina kaayaan kitu mah para mitra napsuna Eni lir jigab lain budak ngora we. Nyarita teh sangeunahna panon buncelik bakat ku keuheul. Pupuha teh mimin meni nyereset asa disisit ku hinis nyeri jeung perih anu aya tataya papadana. Tapi teu wani ngalaman ngaruma, teu wani ngalawan ngarumasakeun salah. Nen bibi rumah selepat nanging ulah kitu-kitu teuing we atuh sasauran teh da. Abdi ge gaduh keneh emutan bade bendu nya bendu we. Ulah kacida teuing. Apan matak dongkap ka dieu sajamulut dihapunten tina samudayaning kalalepatan. Meus, teu kudu babacot ini cia. Teu kudu ngomong wae di dieu bari naoge matak-matak bau sungut. Cik Eni tuluy mali. Kabrupan to dibetutupkeun. Pungguh mimin meni ngalenyap curucut cipanon bibjil teu kuat nahan kasedih. Dicarekan ku Eni nu sakitu peureusna. Nasib ku tangkieu geuning anu gede dosa. Nah aya keneh hampura. Pikeun diri aing atawa eueuh. Mun moal aya hampura aing maleuwih hadepaeh keur naon hirup geus eueuh hargana. Cik Mimin bari tuluy cengkat lalaunan. Leos indit ningalkeun imah Eni bari ngumar cipanon. Mimin geus beak karepan lantaran hayang tepung jeung sugana teu laksana kalah kameunang ka nyeri. Bareng jeung ngaleosna Mimin harita teh Eni diuk para mitra. Bari jeungah karasana gegelendeng cari gegelendeng murang maring jiga nu teu eling ngawak-wak nyarekan adi-adina nu geus arinit ningalkeun imah. Eni kawas nu poho yang didinya aya keneh Ridwan nu tadi jempe bae kawas nu sungkan nyarita. Kulantaran Eni terus-terusan gegelendeng lila-lila Ridwan ge asa kasindiran. Jeungah manehna lantaran Eni teh teu weleh nyabit-nyabit lalaki nu teu tanggung jawab sasat nganggap goreng kana sakabeh lalaki. Ridwan pok nyarita leuleuy jeung Daria. En sing emut En di dieu teh aya keneh Akang. Eni aya keneh nu ngarencangan sing emut ieu ulah kamalinaan teuing. Yeu urang badan tenu tenang supados tiasa ngarengsekeun dieu masalah. Kitu ceuk Ridwan. Nyarita bari melong ka Eni nu masih keneh ngegelendeng. Jep Eni jempe turuy ngarewet ka Ridwan lila pisan melong bari kerung kawas nukeur nginget-nginget nu bieu kajadian. En, ieu Akang aya keneh di dieu ngarencangan Eni. Ceuk Ridwan mere kayakinan ka Eni yen Eni henteu sorangan. Nya bener da inget ieu ge. Aya keneh lumaturan ku hiji lalaki tapi na bisa saha teh. Atawa moal, rek tanggung jawab atawa moal. Sabab geus loba conto lalaki nu aya hubunganna jeung kula warga, kabeh teu tanggung jawab. Si Karto hianat, kumaha wani ngabohong. Kumari Kang Ridwan ayeuna sarua jeung loba. En. Ulah ka mana bae sasauran teh sing tenang heula, sing tenang heula, sing tenang. Nya. Memang perlu negerkeun pikir, tapi rek bisa tentrem kumaha dina kaayaan kieu atuh da. Saha nu teu pusing yang hareupan kanyataan kieu. Coba we ku ka Ridwan pikir kuring teh disusuti dungdung ngabela anu jadi adai adi digawe. Hartina mah dung tina tek kadangkala sok nepi ka peuting bakat ku hayang meunang duit loba pikeun ngabela anjing ngamodal anu jadi adi sangkan maraju sakolana. Kuring sorangan dibelaan ngorbankeun cita-cita ngagagalkeun kuliah nu ngandung harti ngorbankeun harepan pikahareupeun. Eta kabeh pikeun ngabela anu jadi adi nyumponan amanat indung. Tapi ayeuna bet kieu jadina nu dibelaan mulang sengit. Batan tumarima kalah kangalawan sajabat kitu hiji kolot nu kukuring dipercaya sagemblengna. Ayeuna ngadadak robah sikepna kumawani hianat jeung ngabohong. Si Karto geus teu bisa dipercaya deui. Eueuh hiji jalma nu bisa dipercaya kukuring. Sabab kabeh kalah kangga musuhan. Cik Eni tuluy nyusu cipanon nu ngalemereh mapai pipi. Hatena perih sirahna lieur. En. Anjeun percaya keneh ka Akang. Yeuh,
ulah disaruakeun jeung Lian sabab Akang boga pikiran. Piraku rekawas maranehanna. Akang masih kene satia ka Eni asal Eni buru-buru mere jawaban pasti. Cik Ridwan bari pepeta panoneuteup ka Eni. Jawaban naon diharepkeun teh? Yah. Moal-moal mere jawaban keur anjeun sabab kuring sorangan teu boga jawaban keur diri pribadi. Kudu kumaha lamun geus kieu? Kuring mah teu hayang nuluykeun hirup sabab sakabeh nu dibelaan teh jeung dipikanya aku kuring geus arinit ningalkeun. Tengah reret-reret acan, kabeh ngewa ka kuring, kabeh ngamusuhan jeung teu ngahargaan. Geus teu boga indung bapa, teu boga dulur, kabeh kalabur. Ridwan ngahuleng ngadenge kitu mah. Manehna ngarti pikiran Eni geus kaganggu akibat berat teuing nyang hareupan masalah. Ridwan ngarasa hariwang bisi Eni katutuluyan, bisi uteukna panas manten, pok nyarita leuleuy. En, teu kenging nyarios kitu, sabab Eni bisa kene hirup babarengan jeung maranehanna. Asal Eni bisa ngahijikeun hate jeung Yati atawa Lia, kasaluyuan bakal jadi ubar nu mati. Bikin ubaran pikiran Eni nu kacau, coba pikir sing lantip, ulah kajurungku nafsu. Jadi kudu kumaha atuh nurutkeun pamikir Kang Ridwan teh? Saya nama pamadegan Yati jeung Lia digugu. Anjeunanana ulah dijejelan teuing ku aturan-aturan berat, keune antep. Pasihan kabebasan sakedik, sabab anjeun ge parantos dewasa. Parantos tiasa ngabedakeun antara hade jeung goreng, antara bener jeung salah. Mun ku urang terus-terusan dikungkung bakal goreng temahna. Moal percaya deui ka Eni. Tah kitu carana. Jeung deui pangpang namah manehna moal aya kepercayaan ka dirina pribadi. Mun kitu carana mah tumun Kang Ridwan teh miha kayati jeung Kasilia nya. Teu ngahargaan kana pamadegan abdi, teu ngadukung kana tujuan abdi nu mahade kalahkan ditahan malikeun kanyataan. Ya Kang Ridwan, aturan sarupa kitu teh kabeh ge pikeun kapentingan maranehanna. Mun pinter jeung jujur mah senang manehanna keneh. Lain, lain abdi, tujuan abdi mah hade. Keur ngabajukeun maranehanna. Nah salah mun aturan kitu, Eni teu ngarubah pamadegan tetep keras teu bisa dionggeut-onggeut. Akang ge nyaho, tujuan cita-cita Eni hade, tapi mun carana salah buahna bakal salah. Seperti ayeuna pan kitos buktosna. Jantan Kang Ridwan tetap mihak ka barudak nu teu boga polonya. Is, sanes kitu. Sanes mihak anu teu boga polo sanes, tapi sacara jujur Akang satuju kana pamadegan Yati jeung Lia. Oge Akang satuju kana tujuan Eni nu hade ngan nu diharepkeun ku Akang, sangkan Eni wijaksana saeutik ulah jiga tadi. Geus Kang Ridwan lah teu perlu ge diteruskeun barina oge cukup sakitu ge. Sabab ku abdi ge geus kaharti maksud nu jelas. Taina abdi rek nanya, urusan usajian kumaha pamadegan Kang Ridwan, ngeunaan bapak abdi. Cek Eni bari melong, manehna panasaran hayang nileuman hate Ridwan, ngahasa hate atawa henteu. Akang teu wani ngedalkeun pamanggih, sabab Eni sikepna tetep keras, teu malire kana ucap-ucapan Ulian. Eta mah pikir we kunyalira, nah kumaha kedahna. Ridwan punung teu wani ngedalkeun pamadeganana. Kang Ridwan, mun anjeunnyaan nyaah ka diri abdi. Kang Ridwan kudu mere jalan nu hadepikeun abdi. Nah kudu kumaha mun geus kieu? Abdi teh bingung nyang hareupanana. Coba terangkeun ku atuh Kang Ridwan, kumaha saena? Akang satuju kana sikep Yati jeung Lia. Geus sawadina mun hiji anak hormat kana jadi bapana. Soal kasalahan dina mangsa nu geus kaliwat, alusna mah anggap teu aya naon-naon. Sabab sakabeh nu geus kaliwat moal bisa dibalikan deui. Tah, ieu nu jadi masalah. Eni bakal leuwih terhormat di ieu keluarga lamun wani narima nu jadi bapa. Kalayan jiwa nu satria. Bapa Eni boga maksud rek minta dihampura kana jadi anak sarta ngaku kana kasalahan nu geus kaliwat. Ieu hiji sikep nu hade, perlu didukung ku Eni. Salahku anakna, wajar mun Eni narima kana kadatangan Tuang Rama. Teu tiasa Kang Ridwan. Teu tiasa kitu bae. Mun abdi narima kana jadi bapa sarua wae jeung hianat kana jadi indung sarta teu nyaah ka indung. Moal abdi mah moal narima pamadegan Kang Ridwan salah. Ceuk Eni keukeuh pamadeganana teu robah. Atuh Ridwan teh paramitra sadaya ngarasa taak.
Tungtung najung nangtung pok nyarita kalayan tegas mungkas obrolanana ken. Anjeun leuwih luhur ilmu jeung pangalamanana. Oge leuwih apal kana lalakon hirup ka kulawarga ieu. Satadina akang reueus boga kenalan ka Eni nu daek korban demi pihak ngabelaan dulur. Daek meres meres kesang jeung tanaga pikeun ngamajukeun dulur tapi hanyaka sikep Eni nu keras teu saluyu jeung hate akang. Tayina akang teu butuh ku jawaban ti Eni sabab kalakuan Eni sarupa kitu geus mangrupa hiji jawaban nu pasti. Yen duaan mustahil mun bisa ngahiji. Permios En, ku akang rek bali. Lewas ini tenunggu jawaban ti Eni, puguh Eni meningah huleng. Tenyana Ridwan bakal nyarita kitu. Awak Eni leles, tanaga ngadak-ngadak leungit, lir dipupul bayu. Sajongjongan mah tenyarita panon melong ka Ridwan nugas tepi kana motorna. Gerung disada dius init ningalkeun Eni sorangan, segeruk Eni ceurik bakat ku sedih.
Putra sadaya Eni harita ngaguguk ceurik. Duh, ampun teuing, nasahan bisa dipercaya di dunia teh atuh. Ridwan hiji-hiji anu diharepkeun, tetela pamikiranana sarua jeung si Lia katuciati. Oge sarua jeung si Karto nu ngaco. Naon atuh kasalahan aing teh? Kaniaya teuing nu asih dipulang sengit. Tanya pisan nu ngarti. Kurang ajar bebenjit garelo kaduhung dibelaan kaduhung dimodalan munyana kieu mah antep we sakalian kacida teuing sugana anjeun lalaki teu tanggung jawab. Eni beuki parna kegelendeng kanulian. Kabeh teu aya nu dianggap bener adina bapana kabogohna jeung pagawena disalahkeun sabab teu saha teh jeung manehna. Kabeh dianggap musuh, dianggap hiji halangan pikeun anjeurkeun tujuanana. Tungtungna Eni ngaguguk ceurik sorangan. Ngagugulung kabingung miara kasusah, sedih perih kabina-bina lantaran sakabeh tujuanana gagal. Langit lenglang taya aling-aling bersih mata kuaas. Panon poe moncorong nyangan buana karasa panas menina reptep. Dina kaayan kitu sugana nugus kaci dari puhna, ukur bisa gegerungan humarurung. Disimut ku sarung butut dianggel kubun telanu diisi bubututan. Bisa minggu kurg sugana kata rajang kering panas. Akibat lewating pikiran ditambah ku kaayan kurang sehat. Malum hirup balangsak boro-boro ngurus kesehatan keremikiran daharge kacida singgah. Harita sugana beki panas awakna meni jebret kawas numuriang. Ditambah ku batuk nu matak nyiksa kana awak. Tampolana sok nepi ka ongeng-ongengan batuk nate. Tapi sugana teu aral subaha. Sakabeh nu tumiba ditarima kalayan sadar jeung sabar. Mun batuk narerep sok ngahep-hep bari disimut ngararasakeun kanyeli. Ya Allah, ya Robi. Hatur nuhun Gusti abdi nampi kana ieu cocobi. Mugi-mugi ku jalan diuji kieu batin abdi langkung kiat. Teu aral sareng subaha. Aduh. Dina ngalakonan ujian ti Gusti ngan abdi ti Gusti aya pamunut mugi-mugi pun anak sing tiasa riungung pulung sareng abdi sok sanaos ukur sakedap cek sugana meni haros-hos sora geus peura bakat kumineng teuing batu hawa panas karasa namahan siksaan pikeun sugana tapi manehna teu bisa leupas tina simut awak teu puguh rasa. Ongkohan kesa ngoprot tapi tiris meninga gibri. Kunaon si Karto teh eueuh ka dieu? Geus beurang teu aya nu datang. Aing butuh ku tanaga. Karto teu tepung jeung maneh kumaha nasib kuring ayeuna. Cigana leuwih sangsara batan ti kieu. Cek juragan sugana bari terus cengkat lalaunan. Gek biuk mencetan tarang. Dina kaayaan kitu tibulah kulon katempo enu lempang hiji lalaki ngajingjing koper. Bekilila beki deket kasugana horeng Karta nugus tepi kalinya. Arilia jeng Yati Pandiri lalempang bareng jeng Rojali. Alhamdulillah. Geningan si Karto datang. Tapi nah mamawa koper. Reka mana manehna teh atunya. Sugana ngupat dina hatena panon melong ka Karto nugeus tepi ka dinya. Juragan, kumaha ayeuna? Aya sakinten kan? Punten abdi telat ye. Cek Karto bari gek diu koper ditunda digireunana. Karto, reka mana anjeun teh? Ciga nu rek nyaba jauh euy. Sugana kalah kamaliknanya hatena ngarasa heran. Moal kan? Moal kemana-mana nanging bade ngiring sang juragan di dieu. Marki ayeuna abdi sanes padamel neng aini deui prantos dilirenkeun nu mawi laluasaina kan moal kaku. Naon maksud anjeun teh Karto? Kuring mah teu ngarti diusir kan. Marki beda sok nepangan juragan ka dieu. Tadi kapentak ku anjeunna. Marki abdi kepaksa wak sabelaka. Ayeuna Pelaputra juragan tos terangeun yen juragan aya di dieu. Cik Karto kapaksa nerangkeun usanyana. Sabab geus moal bisa disumput-sumput deui.
Mitra sadaya harita juragan Sugana tuluy nanyakeun. Kumaha sikep eni ayeuna? Nah aya parobahan? Lain tu aya kan, tetep we sapertos ti payun. Anjeunan tu nampi kana kasumpingan juragan teh. Malima, abdi teh kelak diusir kan? Tetela juragan leres. Yeneng eni moal nampi, teh geuning kalakalangkung keras jantana teh. Itu aneh sebab kuring bis apal karena sifat yang adatna ini teh keras yang gosok hayang menang sorangan tapi sanya nama budak hade itu dengan hanya kalwe salah ngadidikna itu bener nungapingna dina hal iya kuring sorangan salah kartu jadi mun ini sikap nak itu teh bikin kuring mah wajar keun bae. Cik Sugana narimakeun kana kasalahan sorangan. Manehna geus sadia pikeun narima kana naon-naon nu bakal tumiba. Jeung deui tani oge teu hayang diaku ku anak. Hayang soteh nempo anak senang jeung maraju. Mun kaartos kan nenging. Nenging mah kacida teuing kan. Margi nu diusir teh sanes mung abdi wungkul. Rai-raina ge diusir sadaya. Ha? Naon sababna karto? Kieu kan? Terdek Karto nyerita ke naon-naon nugis kajadian. Ku Karto diterangkan usalengkep ngasangkan kahartian ku Sugana. Pukuh ngadenge kitu teh rewa Sugana. Lantaran jauh jeung diharapkan ku manehna. Sedih ari ngadenge anak-anak na pabentar paham. Sabab tangtu hirup na muateng term. Dosa kuring teh Karto. Sabab bang na aya kajadian kitu teh. Akibat tina kasalahan kuring. Kudu kumaha menerkena namun meskiye. Cila kak Karto kuring teu bisa memenernu jadi anak. Sugana asa kapupuh batina. Batuk mung ngangkit-ngangkit ngangsit deui. Nepi ka nyeuh bari nyekelan hudu angen. Karto riwa Sugana disangkeh bisi tikusu. Kan? Singkiat kan? Singkiat saya nama juragan. Ngomuli we ka bumi, di dieu mah kirang sae kan. Karto ngajak balik ka imah, sabab didinya warurat pisan. Moal toh, moal kuring moal balik ka imah, sabab kuring mah geus teu boga imah. Nya ieu imah kuring mah, keun bae teu kudu reubas toh. Jawab Sugana bari tuluy batuk deui, sakujur awak bari jilan kesang tiis. Lilis jeng taya tanaga lila-lila Sugana nyuh teu cengkat deui kapaksa ku Karto disangkeh disaranekeun kana awakna. Kan? Singkiat kan? Toh, kumaha Ariyati? Sugana maksa keunanya. Panasaran hayang tepung heula jeng Yati samemeh ngalupaskeun nyawa. Aya kan? Neng Yati aya rupina moal aminti ke ka dieu. Syukur toh, syukur. Sina ka dieu buru-buru kuring rek minta lihampura. Sebab kuring geus teu kuat taya harepan panjang umur. Hampura toh, hampura. Sugana muntung-muntang kana leungeun Karto. Karasa meuli pageuh nyekelna sarta dampal leungeun geus tiis. Karta reuwas. Samar polah jeung samar rampa. Karta teu ngomong deui manehna usaha satekah polah. Pikeun hulungan Sugana tapi daya hartina. Sabab kasakit Sugana geus parna pisan beuki lila kalah ka beuki ripu. Waduh kada kumaha yeuh geus kieu. Bawa ka imah kitu. Tapi tata teuing penduna ning ngeni. Lamun ramana dibawa ka imah. Ceuk hate Karta bari ngagugulung nu gering. Harita Sugana tuluy batuk sakujur awakna pating hareup panas kesang ngucur. Dina kaayaan nu beurit kitu ku Rutak Yati jeung Lia datang dituturkeun ku Rojali. Barang serog oge duanana meuni ngajenghok sabab nempo nu jadi bapa geus kacidaripuhna. Bapak, Yati ngagero bari ngarontok ka Sugana. Lia oge buru-buru nyekel kana pepeteuan bapana nu keur disangkeh ku Karto. Sabar neng, sabar segedik. Luang lama nuju repot nyawatna. Duh, Man, kumaha tuh ieu teh? Kunaon ari bapak? Cek Yati bari ngumara cipanon. Khawatir nempo bapana dina kaayaan kitu. Ari Sugana lain teu ngadenge kang ngaromong. Oge lain teu nyaho ka anakna. Manehna teu cacarita lantaran keur ngararasakeun kanyeri dina dadana. Atungan ukur humarurung bari peureum
awakna asa hampang kokoleangan. Mang Karto, naon panyawatna bapak teh? Dia nanyakeun bari neuteu. Batuk repot, Neng, ditambi ku panas tiris. Saya mah urang cenah ka rumah sakit. Yeuh Mang Cenah, Mang. Abdi bade milarin mobil sewaan. Cek Neng Lia bari cengkat ret karo jali. Leres teteh ulah diantep di dieu. Mun urang cenah ka rumah sakit. Keun abdi milarin mobil sewaan, teteh antosan di dieu nya, hawatos ka bapa. Cek Rojali bari tuluy muru motorna. Sugana teu ngidinan, sakitu keuripuh teh maksakeun cengkat bari nyarita. Lia, Yati anak bapak, ulah rewas, ulah gugup, keun bae, ulah ka mana-mana. Caricing di dieu, bapak teh teu hayang ka rumah sakit. Bapak ngeunah keneh kieu, sabab ieu teh kanikmatan bapak nu mandiri. Mun bapak dibawa ka rumah sakit, hate bapak bakal kasiksa leuwih ti kieu. Dah kulantaran kitu geus we teu kudu ka mana-mana. Cari cing we di dieu. Kitu cek juragan Sugana manehna geus teu loba diharepkeun. Iwati kumpul jeung nu jadi anak nu taun-taun papisah. Lia jeung Yati silih reret harita teh Rojali teu tulus initna. Ari Karto ngahuleng bingung sabab Sugana mah memang aneh. Geus sababara kali rek dibawa ka rumah sakit ku Karto oge. Tetep nolak malah dibere ubar ge embung. Matak bingung nyang hareupanana. Teteh, kumaha pamitos kieu? Yati bingung. Yati, urang kudu ngagugukan kapalai apa? Keun aya cicing, teu kudu ka mana-mana. Keun urang Bandungan kumaha terasna? Jawab Lia. Bener. Bener pisan, Lia, bapa teh teu hayang ditinggalkeun deui. Pek caricing di dieu. Bapa keur ngararasakeun heula ka nyeri. Sabar sakeudeung ulah wae ka hayang ngobrol. Cik Jumbo Sugana bari nguliat ku Karta tetep disangkeh kalayan sabar. Jep-jempe sararea teh yang nyerita Sugana gegerungan humarurung. Sabab beuki dieu kalah ka beuki parna ka sakitna. Biasa mah tarak kitu sabab sakabeh siksaan ka sakit diterima kalayan sadar tapi ayeuna geus teu kuat nahan. Aduh ampun. Gusti nu agung. Yati, Lia, ka mana eni? Nah eni teu ka dieu atuh bapa teh sono hayang tepung jeung eni ka tut hidep duaan. Bapak yang riung pulung jeung nu jadi anak. Rek aya nu dicaritakeun ku bapak teh. Sugana neuteup kalia jeung Yati sorot panon geus layu. Bapak ieu mah abdi sareng Yati. Ngahaja nepangan apa bade mapageun mangga. Urang sasarengan ka bumi ulah calik di dieu. Moal ya moal. Moal apa mah. Moal ka mana-mana sabab ieu tempat bapa nu utama. Pamemta bapa ngan sarupa. Hidup jeung eni kudu ngariung di dieu. Bapa aya picaritaeun. Sugana keukeuh hayang tepung jeung eni. Atuh ari ngadenge kitu mah bingung lia teh lantaran manehna sorangan geus teu puguh tujuan da diusir ku lanceukna. Yat, kumaha pamitos kieu? Saurkeun we sagumaha nu kajantenan teh. Kada disumput-sumputkeun sok ku teteh terangkeun ngeunaan sikep teh Eni. Jawab Yati tegas. Naon geus kajadian teh anaki? Bapak teh Eni teh teu kersaeun ka sumpingan ku bapak. Teu abdi parebut catur sareng anjeunna. Nu akhirna abdi sareng Yati di piwarang init ninggalkeun bumi. Margi abdi sareng teh Eni teu sapamadegan. Abdi hoyong mapageun bapak ari Eni tetep alim tah kitu margina teh bapak. Hanya kal. Ieu kabeh kesalahan bapak. Wajar mun Eni boga pamadegan kitu. Sabab manehna tangtu ceceup ka bapak. Manehna nu pangtungarana akibat kalakuan bapak. Nu matak pantes mun Eni pageuh nyekel pamadeganana. Bapak teh sedih ngadenge nu jadi anak pabentar paham. Jep sarerea jempe Yati jeung Lia teu wani nyarita deui. Kitu deui Karta jeung Rojali. Teu aya nu milu ngomong ukur ngabandungan anu keur guneum catur.
Sugana katara luri makanana geus ngahara kerep ngahegak ciga nu cape pisan beungeut pias panon celong lila-lila Sugana nyarita deui. Lia Yati, ieu kabeh gara-gara lalampahan bapa nu teu bener. Bapa geus nyieun kasalahan nu taya bandingna, nu ngorbankeun kabagjaan indung hidep jeung hidep tiluan. Tah kulantaran kitu ayeuna bapa rek minta dihampura, tapi hayang ngariung heula tiluan susulan ka ditu Eni. Bapa, teh Eni sipatna keras. Ayeuna mah kangen digomeng-gomeng. Upami bapa kagungan maksad kitu mangga urang ka bumi sareng abdi ayeuna. Moal ya, moal. Bapa moal ka imah. Bapa leuwih senang cicing di dieu. Sabab hati jeung batin asa tentrem. Bapa memang nuk sakieu pantes bikin bapa ayeuna. Sakieu mah pantes tempat bapa. Nu lamokot ku dosa geus ulah loba miceun waktu geura susul Eni sina ka dieu. Sugana keukeuh nitah hisulan Eni. Sabab Sugana nyaho nu gede tanggung jawab dina urusan dia jeung Yati, tayalian Iwati Eni. Nu jadi gaganti indung jeung bapa mun teu aya Eni tangtu lia jeung Yati moal kitu. Ku Sugana teu kasawang akibatna sabab tangtu katalangsara. Bapa abdi bade usaha satekah pola kanggo ngolot teh Eni supados keur saling ka dieu. Nanging bapa kedah janji ka abdi, ceuk lia. Janji kumaha anaking? Upami teh Eni tos ka dieu, bapa kedah kersa di cana ka bumi. Engke mah urusan engke anaking. Bapa mah teu bisa nangtukeun. Jung ayeuna mah geura susulan heula lanceuk hidep bapa teh. Hayang tepung kitunya. Mangga Pak Permios. Tilobat catur deui lia ngalewas ini trek usulan lanceuk. Ari Sugana harita tengeh keh deui batuk muni ohek-ohekan. Ku karta dicekelan pulukna bari dirancetan lalaunan Yati samar pola. Manehna teu puguh cabak hatena gempur loba kapaur. Pak, Bapa singkiat Pak. Yati cerik mun tangan bapana. Yati anak bapa, tekudu rewas anak ing bapa mah teu naon-naon. Sakadar batuk biasa, teu mata keripuh, teu mata seungah. Hate bapa leuwih seungah nyang haripan hidep jeung lanceuk hidep nu dua. Sok sieun teu ngahampura kana dosa bapa nu kacida gedena. Tapi ayeuna bapa geus aya harepan sabab hidep nu jadi panilekan beurang peuting. Ayeuna geus aya hareupeun bapa. Hampura bapa teh anaking, bapa rumah sasala. Bapa parantos ulah seueur teuing emutan. Abdi geus parang ngahapunten lahir batin. Ugi ngaduakeun mugi-mugi arwah ibu ngantunkeun kana hartosna mah. Arwah ibu nu pantos ngantunkeun ditampi iman Islamna. Tos pah ulah seueur emutan. Cek Yati bari ngumarah cipanon. Sedih pacampur jeung atoh sedih nempo kaayaan jadi bapa. Anrudin pikawatirin jaba gering ripuh matak ipis harepan. Ari atohna bapana bener-bener boga jiwa satria ngaku kana kasalahanna. Syukur anaking, syukur bapa teh ngarasa bagja ngadenge pengakuan hidup anu sakitu enahna. Ucapan anu kitu nu diharepkeun ku bapa teh. Bapa dengan eta nu baris jadi ubar ka nyeri batin bapa. Bapa mah datang ka dieu teh lain rek minta dipikarunya. Teu hayang dipikanya. Hayang jadi hampura dosa. Hayang pae bari jeung teu mawa dosa. Nu teu kahampura tah ieuna mah kahidep mah geus luar. Bapa geus bebas ngan kariduaan deui nyatana lia jeung Eni. Cek Sugana bari seuri seuri nu pinuh ku rasa sedih sabab lain seuri bunga. Bapa
yakin teh lia sareng teh Eni baris ngahasa pamadegan sareng lia sareng Yati tah kumargi kitu sing raos mana ulah cangcaya bapak. Harapan bapak ge kitu Ulis, tapi kenyataan nu baris jadi saksina. Gunem catur ka pegat di kudu batuk, sugana nepi ka nyuuh bakat ku cape, tapi ayeuna mah teu humarurung teu nyebut aduh. Sugana narima kana eta siksaan nu dianggapna panebus dosa. Tapi matak jadi siksaan kana hate mun ngadeukeutan karo jali punten. Siksaan kekeke parabadi. Tapi matak jadi siksaan kana hate nu jadi anak nu teu tega nempo kolot dina kaayaan kitu. Gancang Yati ngadeukeutan karo jali pok naharewos. Karo jali abdi nuhunkeun tulung. Nah, ini tiasa di pilampah ku akang mangawe bade dibantu. Teh Lia tos lami margi diri tuntut acan kantenan paling-paling bakal pasea sang Teh Eni. Pun kitu aing mah urang akalan. Pun teh milari mobil atau lebih beca, pun bapak bade dibantun ka bumi. Mangaka de sing atos-atos dirinya. Rojali tuluy ngalewas ini trek nyangan mobil keur mawa sugana ka imah. Alia tibalik deui ngadeukeutan bapana nu hari tatamah parna. Puguh karta kawurin hatena Red Kayati bari nyarita. Neng, luang rama buki repot ya kumau pami, bang canda ke bumi. Maksud abdi ge kitu kehilangan tosan Teh Lia. Jawab Yati satengah ngaharewos tapi kadengin ku sugana nukur batu. Oh Yati, kesue cicing di dieu anaking. Ulah ka mana-mana teu kudu mawa bapa hidup ka imah. Bapak era, bapak teh teu hayang ngariweuhkeun kanulian. Keun bae di dieu sabab ieu tempat bapak nu pantes. Jegoh-jegoh batuk leuwih kerep. Malah mah nepi ka calangap para mitra bari peureun bru nyuuh deui. Bapak, Yati ngagero gabru ngarangkul bapana. Sugana geus teu kuat nemalan unggarek nyarita ka pegat ku batuk. Tungtungna para mitra sugana pada ngagugurung ku Karto jeung Yati. Dari ngadaguan Rojali nukur neangan kendaraan. Hari kaya didinya jika nutu ayah robahna tetep we jika tadi. Manuk recet dina tangkal kai angin letik ngahiliwir nebak kanadang daunan. Waktu senasee para mitra. Kupina madugi kadewe helanya donging teh enjing urang teraskin dei. Hatu mang jaya sapara kancang haturkin rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Kumaha nasibna juragan sugana para mitra? Masih lami dongeng teh. Masih lami ya teh nariung mung pulung dejeng nu jadi anak, nah tiasa sehat deui atanapi henteu mangga antosan enjing. Mangga dugi ka dieu bae heula para wargi, carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Kiliksa dina bagian ka-74. Enjing urang teraskeun dina bagian ka-75. Mangga sapunya repegat simpai paturai patepang deui milujeng kantun bae permios.